Kana ceuli. Alusnya tuh tukang paket ieu mah urang check out isuk datang sore ayeuna. Alus mang euy. Emang urang mah alus tukang paket mah. Ah, alus di mana? Amanah ada penjuang amal. Pejuang amal di mana? Nah, kamari ge amang mah boga. Ah, geus mang lah, ulah loba ceta burukeun dia paket ayeuna mah. Ada duit ada barang loh. Yo barang mah kadiekeun heula. Ya duit heula atuh di mana ge. Barang mah heula atuh urang cek heula alus henteu. Ayo atuh rek ngaburu-buru mah. Yeuh. Kunci lin. Di mananya pokok? Non mang nempokeun. Duit unggul ieu mah cici. Buru tuh mang lila nih. Kamu tuh mang uing teh keur neangan itu pohon neuneun di mana? Oh iya. Ieu mang lin. Ah, eta coba nempo heula barang alus teu. Yeuh, duit nah heula atuh. Duit nah heula. Kunci heula aing. Duit nah heula. Ah, duit nah heula. Eh, duit nah heula. Goblok geus teh. Duit nah heula. Mana? Yeuh. Nah, 2000. Hah? 2000 nih. Urang cek.